Surat Ghafir atau Al-Mu'min ayat 18. Surat Ghafir ayat 18. Nutanya dalam kitab supaya dikontrol, supaya dalam kitab. Bapak-bapak nu ngaraos di luar disunkeun tong nyara resepnya. Salami berjalan pengaosan ulah nyaresep kayak nyesepna tos beres ngaos. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wa anzirhum jeung kudu nyingsieunan anjeun ka maranehna yaumal azifati dina poe anu deukeut yaumal qiyamati tegasna poe kiamat min azifar rahilu ari lafad al-azifah eta dicokot dina lafad azifar rahilu qaruba tegasna geus deukeut id tegasna nalika al-qulubu ari sapirang-pirang hate tartafi'u eta naik eta qulub khaufan karna sieun lada indal hanajiri dina sapirang-pirang genggerong kadhimina halna sapirang-pirang anu pinuh ku kasusah mumtaliina tegasna sapirang-pirang anu pinuh naonana ghamman kabingung jeung kasusahna halun ari lafad kadhimina eta jadi hal minal qulubi dina lafad al-qulub
umilat dijadikeun amil eta lafad kadzimin bil jam'i dijamakeun bil ya'i wan nuni iya jeung nun muamalata ashabiha kalawan muamalah sapirang-pirang anu ngabogaan eta qulub malil zalimina hanteu aya eta tetep pikeun jalma-jalma anu zalim min hamimin ari saurang kakasih oge muhibbin tegasna anu mika cinta wala syafi'in jeung teu aya saurang oge anu ngabelaan yuta'u anu diguguru eta syafi' la mafhuma henteu aya anu difaham eta tetep lil wasfi pikeun nyipatan illa syafi'a karna teu aya anu bisa ngabelaan lahum kamaranehna jalma-jalma anu zalim tegasna anu kafir aslan kalawan sama sakali famalana maka henteu aya eta tetep pikeun urang sararea min syafi'ina ari sapirang-pirang anu nyapaatan au atawa lahu eta tetep pikeun eta wasfu mafhumun ari anu difaham
binaan karena ngadegen ala za'mihim kana sangkaan maranehna anna lahum kana sanyanyana eta tetep pikeun maranehna saha syufa'a sapirang-pirang anu nyafaatan ai tegasna lau syafa'u lamun seuk nyafaatan maranehna syufa'a fardhan halna kira-kira lam yuqbalu maka moal diterima maranehna ya'lamu kuninga Gusti Allah ayillahu tegasna Gusti Allah khainatal a'yuni kana khianatna tina sapirang-pirang panon bimusaraqatiha ku malingna eta sapirang-pirang panon an-nadra kana ningali ila muharramin kanu diharamkeun wa ma jeung kana perkara tukhfi anu nyumputkeun kana eta perkara naon as-suduru sapirang-pirang dada al-qulubu tegasna sapirang-pirang hate wallahu ari Gusti Allah yaqdi eta ngahukuman mantana Allah bil haqqi kalawan hak walladzina ari sapirang-pirang jalma anu
ya'buduna tegasna nyembah maranehna ai kuffaru Makkah tegasna kafir Makkah bil ya'i macana kalawan makaiya watai yang bisa maketa min dunihi di salian Gusti Allah wahum ari maranehna anu disembah al asnamu eta sapirang-pirang patung la yaqduna eta teu bisa nyumponan maranehna bisyai'in kana hiji perkara fa kaifa yakununa maka kumaha rek aya maranehna patung-patung syuraka lillahi eta sapirang-pirang syarikat Allah innallaha sayaqtasna Gusti Allah huwa mantana Gusti Allah as-sami'u eta anu maha ngadangu li aqwalihim kana sapirang-pirang omongan maranehna al-basiru tur anu maha ningali li af'alihim kana sapirang-pirang pagawean maranehna A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim amma ba'du. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat karunia yang Allah berikan kepada kita
terutama nikmat yang paling berharga, nikmat yang menjadi modal kebahagiaan dunia maupun akhirat, nikmat yang menjadi modal keselamatan dunia maupun akhirat adalah nikmatul iman, nikmatul Islam, wa kafa biha min ni'mah. Sehingga Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu, beliau menjelaskan tentang kedudukan iman dan Islam di dalam kitab An-Nasaihud Diniyah cetakan Darul Hawi halaman 34. Beliau mengatakan, wa aktsir minal hamdi wasyukri lillah ala ni'matil Islam. Ya, kita alhamdulillah beruntung dijadikan orang Islam. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dikuatkan iman Islam kita semua sampai kelak kembali ke akhirat membawa iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Wa aktsir, dan harus memperbanyak engkau dan perbanyaklah oleh engkau minal hamdi, dari pujian, wa syukri, dan syukur lillahi, kepada Allah, ala ni'matil Islam, atas nikmat Islam. Manusia banyak, ya, makhluk Allah banyak, tapi tidak semua orang diberi oleh Allah nikmat Islam. Ya, berapa banyak manusia pada zaman Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak kebagian nikmat Islam. Bahkan pamannya Rasulullah SAW, Abu Lahab, tidak kebagian, tidak mendapat nikmat Islam. Maka kita bersyukur, ya, berterima kasih kepada Allah, perbanyak pujian dan syukur kepada Allah atas nikmat Islam yang Allah berikan kepada kita. Mengapa seperti itu? Kata beliau, fa innaha a'dhamun ni'am, maka sesungguhnya nikmat Islam adalah nikmat yang paling agung dari seluruh nikmat. Seluruh nikmat kalau dikumpulkan, dibandingkan dengan nikmat Islam, tidak ada bandingannya. Ya, duit nikmat, bukan duit. Oh, nikmat bukan duit. Bukan gedong, nikmat. Lega sawah, loba kontrakan, wah nikmatnya. Eta kabeh lamun dibandingkeun jeung nikmat Islam, eueuh hargana eta kabeh. Eta kabeh teu aya hargana nya. Urang sing syukur, Pak RW sing syukur. Alhamdulillah teu dijadikeun Abu Lahab. Alhamdulillah teu dijadikeun Fir'aun. Alhamdulillah, syukur ke Allah. Syukur, alhamdulillah, ya, terima kasih kepada Allah. Kemudian wa akbaruha, nikmat Islam itu nikmat yang paling agung dan yang paling besar dari seluruh nikmat. Ya, dari seluruh nikmat, ya. Kalau dibandingkan dengan nikmat Islam, nikmat Islam paling besar dari seluruh nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya. Kemudian apa alasannya? Beliau mengatakan fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, lau a'ta dunya, andai kata memberikan Allah ad-dunya, akan dunia,
bihadafiriha, beserta seluruh isi-isinya dunia, abdan, kepada seorang hamba. Andai kata ada seseorang dia diberi oleh Allah dunia dan seisinya, tanah nu manehna, mall nu manehna, pabrik nu manehna, emas nu manehna, gunung nu manehna, kabeh andai kata semua isi dunia punya dia. Wa mana'ahu, dan Allah tidak memberi kepada itu orang al-islama akan kabeh nikmat dunia dibikin ke manehna. Gedong-gedong nu aya di alam dunia kabeh nu manehna, sawah kabeh nu manehna, leuweung kabeh nu manehna. Tapi ka ripuh ngitung lagi, tapi ka beak tah ngaranna ge, geus teu bisa dipakai jeung ngaran naon sertifikat bakat tingku geus loba teuing. Andai kata, tapi dia tidak diberi nikmat Islam, sakabeh nikmat Allah dibere. Cik atuh hees teh digeto-geto teuing hees teh. Astagfirullahaladzim. Ini anak-anak ya. Ada waktu kita tidur, ada waktu kita itu bentar ya, itu melek. Dia belajar pemerangan hawa nafsu. Merangan hawa nafsu itu mujahadah namanya, itu mengundang hidayah dari Allah ya. Kalau kita ingin mendapat petunjuk dari Allah, bimbingan dari Allah, arahan dari Allah, tuntunan dari Allah, perangi hawa nafsu. Semakin semangat memerangi hawa nafsu, semakin kuat hidayah dari Allah diberikan kepada kita semua. Amin. Lawan hawa nafsu, lain digugu, lawan terus, ya, terus lawan. Kita akan dibimbing hidup kita, diarahkan oleh Allah Subhanahu kepada jalan ihdinas siratan. Jalan kita akan lurus terus, akan mendapatkan sesuatu yang terbaik untuk kita. Amin ya rabbal. Nyararing. Kemudian wa mana'ul Islam, Allah tidak memberi kepada orang tersebut nikmat Islam. Ya, semua fasilitas dunia Allah beri. Ya, andai kata orang ini nomor 1 terkaya sedunia, ngan teu we jeung saakhirat mah nya. Sadun, Pak RW, Pak Lebe, sadunia terkaya ini orang sedunia. Tapi sayang 1000 sayang, orang tersebut tidak diberi nikmat Islam oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Imamul Haddad radhiyallahu anhu? Lakana dzalika wabalan alaih. Lakana, maka pasti ada apa dzalika itu nikmat dunia dan isinya semuanya yang Allah berikan kepada orang tersebut, wabalan adalah menjadi apa? Siksaan, kebinasaan, kerugian alaihi untuk orang tersebut. Mengapa? Nanti ada alasannya. Kemudian Al-Imam Al-Haddad menjelaskan lagi, walau atahul Islam. Ini tadi menjelaskan orang dia kaya raya, luar biasa, dunia dan seisinya Allah berikan. Ya, Allah berikan apapun keinginannya Allah berikan. Materi apapun Allah berikan. Rumahnya, waduh nggak kehitung. Sawahnya tidak terhitung, kekayaannya tidak terhitung. Itu. Nah, sekarang ada orang walau atahu al-Islam wa mana'ud dunya. Andai kata ada seseorang dia diberi nikmat alhamdulillah, kita bersyukur. Kita berterima kasih ya. Kita berterima kasih kepada Allah, kita diberi nikmat Islam. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tidak dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala.
Ini nikmat Islam mudah-mudahan tidak lepas dari hati kita semua. Amin ya rabbal alamin. Walau atahu, andai kata Allah memberi kepada itu orang al-Islam, akan nikmat Islam yang sangat mahal ini, yang sangat besar ini, tapi wa mana'ahu ad-dunya, Allah tidak beri dia nikmat dunia. Saya tambah duit nage pas-pasan. Andai kata rumahnya ngontrak, andai kata bujeng-bujeng sakilo emas teh sagram gitu boga, andai pokoknya mah geus dunia teh dibere ku Allah, tapi nikmat Islam dibere ku Allah. Apa kata Imam Al-Haddad? Lam yadurruhu dzalik, maka tidak membahayakan untuk orang tersebut. Zalika, itu tidak diberinya nikmat dunia dan seisinya kepada orang tersebut. Itu jadi masalah. Kerjelma nu boga nikmat Islam terjadi masalah nalika eta jelma teu dibere nikmat dunia ku Allah. Masya Allah. Tidak berbahaya untuk orang tersebut. Kenapa? Apa alasannya? Li'annal awwala yamutu fayasiru ilan nar. Karena orang yang pertama, orang yang Allah beri nikmat dunia dan seisinya, tapi Allah tidak beri nikmat Islam, ketika dia mati tempat kembalinya neraka. Terus kan gitu cek keyakinan orang. Di mana jelma maut apabila orang mati tidak membawa iman, tidak membawa Islam, matinya mati suul khatimah, naudzubillah min dzalik. Tempat kembalinya kemana? Orang yang matinya nggak bawa iman, nggak bawa Islam, neraka selama-lamanya. Naudzubillah min dan sanajan segala aya ge palebe anggar we maut mah teu mawana naon. Terus sertifikat ribuan data diselipkeun sih ge sertifikat ATM ribuan Pak RW ya sudah diselipkeun ATM hiji teu ditinggalkeun kabeh ya. Ketika dia mati tidak membawa iman, itu dunia enggak ada artinya, enggak ada harganya ya. Maka dia matinya tidak membawa iman, kembalinya ke neraka. Naudzubillah min. Mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari mati tidak membawa iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Wa hadza tsani, bahwa ini orang yang kedua. Orang yang kedua yang mana dia diberi oleh Allah nikmat Islam. Masya Allah, nikmat Islam dia diberi oleh Allah, tapi dia nikmat dunia tidak diberi oleh Allah. Hidupnya pas-pasan, andai kata ya, tapi dia mati membawa Islam, membawa iman, fayasiru ilal jannah, tempat kembalinya ke surganya Allah. Cik sabaraha sih umur kurang numpang panjangna umur teh sabaraha? Paling ge 60 70. Ya, hidup kita di dunia enggak lama, ya, enggak lama, jarang yang sampai umur 100 tahun. Iya we nu ngariung di dieu. Aya nu umurna 100 tahun. Teu aya hartina ngarora keneh geus barali gitu. Ngarora keneh tos maruli. Nah, orang yang matinya nggak bawa iman, nggak bawa Islam, naudzubillah min dzalik. Hanya senang di dunia, hanya sementara, dan kesenangan di dunia ini terbatas. Namanya di dunia ini alam mikdar, alam terbatas. Contoh, kita makan Pak RW enak, nikmat. Itu nikmat kalau lapar. Kalau sudah kenyang, nikmat apa tidak? Hilang itu nikmat. Ngeunah sote tuang upami nuju lapar. Tuang raos. Geus samping nambah di 2 piring, tambah ngeunah, tambah teu ngeunah kira-kira. Tambah 3 piring, tambah ngeunah, tambah teu ngeunah. Da saur Buya radhiyallahu anhu,
dengan sangu nupang ngeunah nama LPR lapar. Ya, ngerti santri? Hah? Dengan sangu, dengan sangu terencang sangu, ya itu yang paling nikmat itu LPR lapar. Coba kalau kita makan lapar nikmat. Puasa Ramadan eta panggih jeung tuangan lamun maghrib nikmat teu? Benten nikmat. Jadi teu kudu riweuh dengan sangu keluar babari tah. Lapar geuningan ya aya dina awak urang leungeunna teh bisi hayang ngeunah barang tuang aya dina awak urang naon lapar itu masya Allah terbatas kita ya beda dengan nikmat akhirat. Nikmat dunia ini terbatas ya makanannya kalau kata Buya radhiyallahu anhu kita ini kebutuhan di dunia itu hanya 3 makan tidak lebih daripada kenyang. Wah ini urang dahan leuwih ti wareg wantun teu kaluar deui atuh ya da teu raos ya moal raos da geunah teh lamun keur kosong beuteun tah gitu puasa weh nikmat tuh. Yang kedua kebutuhan kita di dunia ini pakaian yang kita butuhkan hanya sehelai dua helai. Enggak kita pakai semua yang di lemari kita pakai semua apa tidak? Ya 10 dipakai kabeh teu gitu. Terbatas. Tempat kediaman hanya sebatas tubuh kita. Tidak kita pakai semua. Itu ya itu kehidupan dunia. Maka kita harus bersyukur kepada Allah atas nikmat Islam yang Allah berikan kepada kita. Jangan sampai ini nikmat dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Karena sadayana ta urang teh geus dibere ku Allah nikmat nu pangmahalna, nikmat nu paling berharga tina sakabeh nikmat nyaeta nikmat Islam. Nikmat Islam yang paling berharga. Kade urang tong katipu ku dunia, tong ngajual agama gara-gara dunia. Ya, tong ngajual Islam gara-gara dunia bareng ditinggalkeun moal dibawa ya. Bade dikantunkeun ku urang moal dicana moal anu rek dibawa mah nikmat Islam nu rek nyalametkeun urang nu jadi salamet urang di dunia sinareng di akhirat. Amin ya rabbal. Kemudian Al-Imam Al-Ghazali membahas tentang kenapa orang terjadi riya. Kemarin kan dibahas masalah riya ya. Kita ibadah itu diharuskan, diwajibkan harus ikhlas karena Allah. Jangan sampai tercampur doa ibadah kita dicampuri oleh penyakit hati. Salah satu penyakit hati yang merusak pahala ibadah adalah riya. Apa riya itu? Nah, ini dijelaskan oleh Al-Imam Al-Qutb Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu anhu di dalam kitab An-Nasaihud Diniyah halaman 365. Beliau mengatakan wa min a'dhamil muhlikat ar-riya'u. Dari sebagian yang paling besar dari sifat-sifat yang membinasakan manusia dunia dan akhirat bahwa riya adalah riya. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad sammahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisyirkil asghar wasyirkil khafi. Orang yang ibadahnya masih riya itu masih ada kemusyrikan di dalam hatinya. Ya, kemusyrikan yang tersembunyi, kemusyrikan yang kecil yang ada di dalam hatinya.
Nah ini kita harus bersihkan ini. Jangan sampai ada di dalam hati kita kemusyrikan yang kecil. Yang ini merusak kepada pahala ibadah kita. Orang capek hudang peting wiridan itu ya salat. Efek teh datang ke akhirat ganjaran. Gara-gara naon? Aya riya. Apa arti riya? Wa makna riya, arti riya talabul manzilati wat ta'zim indan nas bi amalil akhirah. Arti riya itu talabul manzilah, mencari kedudukan, penghargaan, pengagungan di sisi manusia dengan pekerjaan akhirat. Dia melaksanakan ibadah agar dihargai oleh orang lain, agar dimuliakan oleh orang lain. Itu ibadahnya dicampuri dengan Jadi lamun jelema ayeuna manehna ibadah salat, puasa, sedekah, ibadah haji, jihad, maca Quran, ngaji, ngawurud, tapi liyu'azzimahun nas. Tujuannya untuk agar dihargai oleh manusia. Wa yukrimuh, agar dimuliakan oleh manusia. Mencari kemuliaan dari manusia supaya dihargai, dimuliakan oleh manusia. Au yutuhu min amwalihim, atau dia melaksanakan ibadahnya itu agar dia diberi oleh manusia. Sugan we ai getol mangketen aya nu ngirim. Gitu ta Pak RW? Lain ulah ngirim lain. Ngan urangna kade niatna. Ya, urangna niat ngajina, ngawurukna kade sing lillahi ta'ala. Bangun. Ya. Fadzalika wal murai. Jadi mencari simpatisan manusia, ya, mencari penghargaan dari manusia dengan pekerjaan akhirat. Contoh kita belajar, kita ngaji, kade sing lalempeng niatna omean, ya. Jangan sampai ada terbersit di dalam hati agar dimuliakan oleh manusia, agar dihargai oleh manusia, agar diberi oleh manusia. Jangan, ya, bersihkan hati kita semua. Itu penyakit riya. Fadzalika wal murai wa amaluhu mardudun. Amalnya orang tersebut ditolak oleh Allah. Wa sa'yu khaibun, pekerjaannya sia-sia. Sawaun fa'ala lahu nazma amma lahu minhum aw lam yaf'aluhu. Baik manusia mengerjakan apa yang diinginkan oleh orang tersebut atau tidak mengerjakannya. Itunya. Jadi hartina riate niar itu penghargaan, pengagungan, hayang dihargaan, hayang diagungkan, hayang dimuliakan ku manusia, itu ku pagawean akhirat. Na'udzubillah min. Mudah-mudahan ya kita semua oleh Allah dibersihkan hati kita dari penyakit-penyakit hati, terutama dari riya. Amin ya rabbal alamin. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harthi. Wa man kana yuridu harzad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Maknanya wallahu alam bimuradi, siapa orang yang bermaksud tujuan akhirat, ibadahnya tujuan ngetong loba tujuan saja dari itu Allah sakitu geus. Titik geus. Tong make campuran-campuran itu ieu. Tujuanna sing lempeng hayang dipikari ku Allah eta geus. Cepeng we eta. Tong bulak belok ka ditu ka dieu pabeulit paniatan teh
Dicampuran ku niat-niat duniawiyah entong. Geus we niatna niat mencari keridhaan Allah. Udah segitu aja, titik eueuh deui. Kalau yang kita cari akhirat, nanti dunia oleh Allah diberikan kepada kita. Itu innallaha yu'tid dunya bid-din wa la yu'tid din bid-dunya. Allah memberikan kepada orang yang memperjuangkan akhirat, memperjuangkan agama, ya, memberikan dunia, dimudahkan dunianya, masalah dunia dimudahkan oleh Allah bagi orang yang tujuannya akhirat. Sok sing lalampang niatna, sing aralus niatna, ya, tong kacampuran ku niat-niat nu teu leres, ya, lebar urang, ya, ngorbankeun harta, ngorbankeun waktu, ngorbankeun tenaga, tapi teu meunang nanaon ti Allah. Nauzubillah min. Nazid lahu fi harzi, kami akan menambah bagi orang tersebut di dalam tanamannya. Artinya amalnya, pahalanya ditambah oleh Allah. Ketika orang tersebut tujuannya akhirat, ya, tujuannya ridha Allah. Wa man kana yuridu harzad dunya, siapa orang yang bermaksud tujuan dunia, hayang urusan dunia, ngajina ngawurukna sugan we aya nu mere amplop kade lain ulah mere amplop PRW lain ulah mere lain amplopna mah teh kudu eusina tanya. Kalau orang tujuan ngajinya, ngajarnya dunia, ya, ngajar ilmu agama ini, ilmu agama, tujuannya ceramahnya tujuannya dunia. Diondang ku si eta mah eta mah biasa. Sakitu tehan teh heula keneh si eta mah. Umpamanya. Ini kita enggak boleh suudzon kepada orang. Andai kata kita yang jadi mubalig, diondang ku si eta, si eta mah. Anu baheula keneh eusina teh, ya, teu nambahan nama, teu semangat diwakilkeun, punten Pak RW abdi aya pabangan, tah kade begitu nu ngondangna Bonapit, Bunghar, amplopna gede, waduh eta mah teu kenging diwakilkeun, ya. Kade bisi urang nu kitu, lain bisi batur kade, bisi urang nu kitu, ya, kade sing lillahi. Contoh guru urang Abuya radhiyallahu, Abuya masya Allah, mantan nama upami angkatan teh mekel termosna, caina, kopina, entehna, tuangeunana. Padahal nu rek didatangan teh nu ngodang. Kira-kira nu ngodang nungguhan moal Pak RW. Nu ngodang nungguhan moal. Tapi Buya tidak mengharap-harap pemberian dari yang mengun seperti itu. Ceuk urang mangkaripuh-ripuh ngawacai da kege disungguhan. Ceuk urang nu balegug, nu balak, nu bodoh ta eta. Mantan nama sanes ngaleungitkeun sifat ria, ngaleungitkeun sifat toma, tong ngarep-ngarep pamere ti batur. Di antara penyakit hate teh ngarep-ngarep pamere. Osok urang ngarep-ngarep pamere ti batur. Eta penyakit hate teh. Dikukut we haban. Atasnya eta penyakit ngarep-ngarep pamere. Kita mana can kedong can kaluar pejana natus lain eta can kaluar can are baralik kede eta can kedong da can kaluar. Astagfirullahaladzim. Tak saru ya mah urang mah da kelasna mukmin am kumaha lamun aya aman mah daek dikir deh daek dikir deh. Ayo kita coba dikit make abrad hese, ya.
Hatak la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mana ieu berkat? Astagfirullah. Bari kitu ge mukmin tong eureun dikir mah tuluy ye sing loba dikir mah. Ya, tong liren di kitu. Sabuya mah ikhlas. Hatena parantos pinuh ku kaikhlasan. Di antaranya ciri jelema ikhlas teh teu ngarep pamere ti manusia. Ciri jelema ikhlas tah. Tanda orang ikhlas itu tidak mengharapkan pemberian dari manusia. Mun urang ngawuruk teu ngarep-ngarep pamere ti nu diwuruk. Mun urang ngaji teu ngarep-ngarep pamere ti batur. Tah eta ciri jelema ikhlas. Mun aya keneh nyai-nyayan ieu teh kumaha? Mere moal jang bensinnya makaring jauh. Ya can ikhlas sok ubaran. Bisi urang lain bisi batur kade. Tong goreng sangka ka batur ngan bisi urang nu kitu teh lain batur. Omean ti ayeuna. Katos di urang mah mukmin am. Sok we wani urang ngondang tahlilan teu yuguhan. Wantun teu Pak RW. Moal da bingung atuh. Isin atuh. Teras. Jeung nu datang da ge teuing datang nu dionang ieu moal. Da bejana teu cai-cai acan kamari ge euy. Kamari ge dia ngodang teh teu cai-cai acan. Wah, di bek teh isukna ngonang deui kira-kira sarumping mah. Ngemut heula. Kadenya akhir sampai berubah kelas urang mah nu ngodangna kitu nu dionangna kitu dengan urang tong goreng sangka ka batur bisi urang gitu. Tah buya mah ka mana-mana teh tara leupas. Ya, nyanak cai, nyanak parabon itu masyaallah. Dila nyepat si orang ieu ngaleungitkeun panyakit ria. Di antara ciri ria teh jelema masih keneh sok ngarep-ngarep pamere ti batur. Eta ciri masih kena aya penyakit ria dina atina. Hese teu ngicakeuna hese lamun teu latihan nya. Mudah-mudahan we sing didamangkeun sadayana. Tah jelema nu tujuanna harza dunya, pepelakan dunia tegasna dunia. Boh pujian ti manusia, boh pamere ti manusia. Ya Allah, masyaallah. Nutihi mina maka kami Allah maparinkeun kata jalma mina dina dunia. Tapi sing ingat cek Allah, wa malahu fil akhirati min nasib. Di akhirat mah moal aya maka bagian ada jelma. Tong ngarep-ngarep ganjaran ke di akhirat. Namun jelma tujuanna dunia ku ibadahna, tujuanna dunia ku ngajina, tujuanna dunia ku ngawurukna, tong ngarepkeun ganjaran ke di akhirat. Wa malahu min nasib, wa malahu fil akhirati min nasib. Eta jalma ke di akhirat moal aya saeutik oge bagian ganjaran ti Allah. Sababna tujuanna lain karena omehan we ayeuna. Nya sararea nu ngaosna, nu ngawurukna, sadayana we omehan we. Jadi mata ngaji mah keur ngomehan hate, sing bageun sing ngomean keyakinan, ngomean ibadah, ngomean hubungan orang jeung Allah, ngomean hubungan orang jeung papada makhluk. Ngomean itunya ngarah bener hirup urang. Tah itu diantawisna. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawukeun man talabad dunya bi amalil akhirah. Sajelma nu nyiar dunia ku pagawean akhirat. Akhirat dipake keur nyiar dunia gitu. Pagawean akhirat dipake keur nyiar. Lamun erek nyiar dunia mah ku pagawean dunia we dagang, tani, bisnis, bae. Ulah ieu mah ngaji tujuanna keur dunia. Ulah ieu mah ngawuruk tujuanna keur nyiar dunia ulah. Ya, jadi pagawean akhirat mah tong dicampuran ku niat dunia, geus tujuan akhirat. Lamun erek urusan dunia mah ku dunia deui, dagang, nya itu usaha bisnis nu halal pe.
ngan urusan akhirat mah pagawean akhirat mah tong diniatan keneangan dunia, boh puasana, boh salatna, boh sedekahna, boh ngajina, boh jihadna, boh naon wae amal akhirat. Sajalma siapa orang yang mencari dunia dengan pekerjaan akhirat, tamasallahu wajhah, Allah akan tamasallahu wajhah. Naon tomasa teh ngadempakeun ya beungeutna eta jalma. Wa mahaqa dzikrah, Allah ngahapus sebutan eta jalma. Wa athbatasmahu finnar, Allah tetepkeun ngaranna eta jalma di neraka. Geus aya dina penduduk keur asup ka neraka. Geus aya catatan penghuni neraka bakal asup eta jalma ka neraka Allah ke di akhiratna. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian apa penyebab orang terjadi riya? Nah, ini Imam Ghazali ini luar biasa ya. Masya Allah, tabarakallah. Pantas yang dikatakan oleh ulama, man lam yaqra'il ihya falaisa lahu haya. Orang yang tidak mau mengaji kitab Ihya, membaca kitab Ihya, mendengarkan kitab Ihya, orang itu tidak akan punya sifat malu, mual boga kaera. Jadi krek nanya ka sararea, ari nu teu boga kaera jelema atawa sato? Kitu Ya lamun urang teu daek ngaji kitab Ihya teh cacak ngaji wae, maca wae, kalakuan masih kene siga sato komo lamun teu ngaji. Si horeng ieu teh wasiat ti Buya Sepuh. Buya Sepuh wasiat ti Buya Lon ti guruna. Tong ninggalkeun tafsir jeung Ihya. Si horeng lamun urang teu ngaji Ihya mah bisa jadi sato gitu. Kalakuan teh asa geus bagur, asa geus bener we. Aya si horeng geudegan sato, sugana geus jadi jelema. Si horeng kesingna wungkul jelema teh. Awakna wungkul, ayeusina mah mesinna mah sato. Akhirnya mudah-mudahan ya disalamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab Ihya ini Imam Ghazali radhiyallahu anhu luar biasa. Beliau membahas bab penyakit hati itu dengan cara mengobatinya. Kalau kita punya sifat riya, kan masing-masing ini rupa-rupa penyakitnya. Aya nu berehan tapi ria, eta penyakit keneh. Si eta mah berehan dan ria, si eta teh. Gaweana teh ria we. Nah, berarti nu kudu diubaran penyakit riana. Itunya aya jelema gumede. Berarti penyakit gumede kudu diubaran. Aya jelema ujub, berarti kudu diubaran penyakit. Aya jelema teh hasud, kudu diubaran penyakit. Aya jelema teh hayang nanti dihargaan di kubatur. Nah, berarti kudu diubaran penyakit dihargaan ku batu. Gitu. Kudu hukumna fardu ain. Urang ngajina fardu ain, ngamalkeun ge fardu ain. Lamun teu teh cilaka jeung doraka. Bahaya, ya. Ngalalawarakeun kana kewajiban. Diterangkan di dalam kitab Ihya juz 3 halaman 302 Al-Imam Ghazali membahas tentang penyebab ya pembangkit kepada sebab-sebab yang membangkitkan akan riya. Kunaon jelema riya? Yang pertama kata beliau, yang pertama penyebab terjadinya riya, orang menjadi sebab dia itu riya, lazzatul mahmadah. Yang pertama, lazzatul mahmadah, merasa nikmat dengan pujian dari manusia. Atoh dipuji ku jelema, di mana jelema resep dipuji ku batur, terjadi riya hirupna ibadahna ka Allah. Di mana atoh resep ngeunah kana pujian ti manu. Urang laksana kayak numuji urang teh jo alhamdulillah jon alhamdulillah dipuji ku batur tong ka alhamdulillah si eta banyak bager naik gaji alhamdulillah
ulah waka alhamdulillah urangna ya urangna tong waka jual alhamdulillah dipuji ku batur teh nya kitu urang teh lillahi taala ngajinan teh tah ga dikontrol ya. Ya, kalau orang masih merasa nikmat di dalam mendapatkan pujian manusia akan terjadi penyakit ria. Karena yang kedua penyebab penyakit ria adalah wal firar min alamidz dzammi, kabur dari sakitnya cacian manusia. Ya, tidak mau sieun dipoyok ku batur. Nyeri hate euy kuring dipoyok ku si anu. Ah geus we. Nu babarian kitu mah geus ria we rupna ibadat. Masih kene sieun dipoyok ku jelema. Bari bener. Ngan ulah poyokeun deui. Ulah poyokeun. Ya, jadi urang teh urang pikaseuleun jelema ulah poyokeun jelema. Ngan lamun urang dihina dipoyok ku batur, hare-hare we teu kudu dibales ku urang nya gitu. Bahkan alus nama nalika aya jelema nu moyok ka urang, ngagogoreng ka urang, diserat. Pak RW diserat. Cuk batur teh Pak RW kedul ibadah. Kanyahoan ku batur mah. Pak RW kapendak ku batur mah kedul ibadah teh. Ai kukurima teu kapangi. Itu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika ada seseorang yang mencaci beliau habis-habisan mencaci, kata Sayyidina Umar, jangan terburu-buru mencacinya, saya mau tulis dulu. Sok lamun aya jelema nyarekan urang arek ditulis semua. Si kopet gitu. Sugan teh kuring teh teu kopet. Kanyahoana kubah. Pan ari kesalahan sorangan mah tara kapangi ku urang, kapangihna ku saha? Ladasna. Kekurangan kita itu oleh diri kita itu tidak ketemunya sama orang lain. Contoh, kekurangan suami itu kelihatannya terdapat ketahuannya oleh istri. Tanyakeun ke pamajikan. Asa kurang salaki-salaki nanyakeun ke pamajikan. Neng, ai kalau kurang akang naonnya? Akang teh pedit. Wah, yo pasea. Disebut pedit ku pamajikan pasea mah. Ai neng pan akang teh mere ngapoe. Waduh jauh pasea. Goreng hatena urang tamanya, goreng hatena orang-orang yang bersih hati, orang-orang yang agung itu mereka sangat mengontrol terhadap dirinya. Ketika ada saran, kritikan dari orang, mereka tidak langsung marah, bahkan mereka catat. Seperti Sayyidina Umar radhiyallahu, beliau catat. Ini oh terima kasih. Bahkan beliau mendoakan rahimallahu mur'an ahda alayya uyubi. Sayyidina Umar mengatakan, mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada orang yang memberitahu kekuranganku. Masya Allah. Orang kaya menceritakan kekurangan orang atau apa? Nah, eta Syria mah gitu. Syria mah gitu. Orang Maria kan mudah-mudahannya sing diraksa diselamatkan Allah. Yang kedua, sebab daripada timbulnya ria itu al-firar min alamidz dzammi, kabur dari sakitnya cacadan atau cacian dari orang. Artinya dia tidak mau tidak mau tenarima gitu ya, ditenarima tanah panyacat batu. Allah. Yang ketiga, wattamu fima fi aidinna. Yang ketiga, penyebab timbulnya ria adalah mengharap-harap pemberian dari manusia. Ngarap-ngarap dihargaan ku batur, ngarap-ngarap dihargaan dimuliakeun ku batur. Tah di mana jelema masih keneh ngarap-ngarap nya pamere teh rek duit, rek penghargaan, rek naon wae. Masih keneh ngarap-ngarap ti jelema, timbul penyakit ria dina hati. Mudah-mudahan sadayana diselamatkan ku Allah. Sadayana diselamatkan ku Allah. Sadayana diselamatkan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.
wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari pada saat ini menjadikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah, ilmu yang menjadi penerang hati kita, ilmu yang menjadi sebab dibersihkan hati kita, ilmu yang menjadi sebab sehatnya hati kita, ilmu yang menjadi sebab penghalang dari segala kemaksiatan, baik kemaksiatan zahir maupun kemaksiatan batin, ilmu yang menjadi sebab mendorong kepada segala amal kebaikan yang zahir maupun yang batin. Dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Orang tua kita, saudara-saudara kita yang sudah ada di alam barzah, baik yang masih hidup, orang tua kita, guru-guru kita, mudah-mudahan mereka semua mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita diberikan panjang usia oleh Allah, panjang usia guru-guru kita, para ulama-ulama Allah, para salihin, mudah-mudahan panjangkan usia mereka oleh Allah, diberikan kesehatan zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, diberikan istiqamah, digabul hajat-hajat mereka dunia maupun akhirat. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehat zahiran wa batinan, digabul hajat-hajat kita oleh Allah, hajat yang maslahat dunia maupun akhirat. Dan mudah-mudahan kita semua diberi rezeki oleh Allah, rezeki yang halal, yang halal, yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barakah, untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang sedang sakit, baik yang di rumahnya masing-masing, baik yang di rumah sakit, mudah-mudahan secepatnya Allah beri kesembuhan mereka, secepatnya diangkat penyakit-penyakit mereka zahiran wa batinan. Dan mudah-mudahan Allah jadikan anak turunan kita anak yang saleh dan salihah, keluarga yang barakah, yang sakinah, mawaddah warahmah. Mudah-mudahan Allah lancarkan segala urusan kita dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah jadikan pejabat-pejabat kita pejabat yang saleh dan salihah. Allah berikan taufik hidayah kepada mereka untuk membimbing seluruh masyarakat kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan rezeki husnul khatimah, rezeki husnul khatimah, rezeki husnul khatimah. Dan mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren Darussul Pusat khususnya dan umumnya semua pembangunan yang baik, mudah-mudahan oleh Allah diberi kelancaran, dilancarkan oleh Allah, diberkahi oleh Allah. Semua yang membantu kepada pembangunan pondok pesantren Darussul Pusat khususnya, mudah-mudahan Allah balas kebaikan mereka dengan sebaik-baiknya balasan fid dunya wal akhirah. Allah panjangkan usia mereka, Allah berikan kesehatan kepada mereka zahiran wa batinan. Allah jadikan mereka orang-orang yang istiqamah. Allah berikan kepada mereka turunan yang saleh dan salihah. Allah kabulkan hajat-hajat mereka yang baik dunia maupun akhirat. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratil habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir lana min rabbana fa'ala bima 'allamtana rabbi 'allimna rabbi faqina rabbi a'lana bidina ma'alil qur'in sawadaka ma'alil qur'in sawadaka rabbi wa
agama Islam, pegangan semua beserta keluarga dektorat, tetangga laki-laki perempuan, berilah kami taufik kekuatan mendapat ridho, kata perbuatan berilah kami rizki yang halal dengan bertakwa, penuh pengertian diberikan semua kebaikan, dijauhkan segala kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan, hutang-hutang kami engkau bayarkan sebelum ada dosa-dosa kami engkau ampunkan. Hanyalah engkau pemberi ampunan, salawat dan salam engkau limpahkan pada Nabi penajam kebenaran, membawa kita sumber kesembuhan jiwa raga manusia sekalian, serta keluarganya yang mulia, sahabat lampu terang. Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusari fi ridhak, wa la tu'tina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa hasab. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.